saya serah terima kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aman dari pesan laki-laki ke perempuan maksudnya. Acara selanjutnya yaitu inti seserahan yang akan disampaikan oleh Bapak Dede Husein dalam penyerahan pengantin pria kepada wanita. Kepadanya waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Langkung tipayun, hayu urang sasarengan sanggakeun. Puji sinareng syukur urang kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala anu mana dina dinten ieu urang sadaya tiasa kumpul ngariung di ieu tempat anu insya Allah dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Urang samudayana teu waleh-waleh dipasihan nikmat, terutamina nikmat Islam, nikmat iman anu pamudah-mudahan urang sadaya tiasa ngajagana dugi ka akhir hayat urang. Amin. Salawat sinareng salam nusapa paosna dilelerkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya. Mudah-mudahan urang sadaya selaku umatnya tiasa nyepeng pengkuh sunahna dina kahirupan urang sadidinten. Amin. Langkung tipayun, simkuring nyuhunkeun dihapunten. Kumawantun ngadep di patempatan nyaeta simkuring kapepancenan kupun lancet Bapak Carsan sareng Ibu Ranti kanggo ngadugikeun sababara rupi anu pemaksadana intina nyaeta nganter doa ka calon mempelai pamegat nya Jang Afif anu pamudah-mudahan engke diakadana dan dina kayaan lancar. Amin. Sak nu salajengna teu hilap sim kuring ieu punten Bapak pami nganggo bahasa Sunda tiasa sateuacana sim kuring wengi dicariosan nyerahkan kapalih Cimanggu. Biasana kan kapalih dieu bahasa Jawanya sim kuring angkat tangan gitu. Tapi pami Sunda insya Allah gitu. Wabil khusus ka alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama nuku sim kuring dipihormat. Wabil khusus deui ka Bapak Kepala Desa Bantar Bantar Mangu sajunjang karawatna nu kusim kuring dipehormat. Nu salajengna nu kusim kuring dipehormat nyaeta keluarga besar calon mempelai wanita anu pamudah-mudahan acara ieu dina kaayaan lancar. Amin. Anu salajengna sim kuring sa keluarga besar calon mempelai pamegat estu anu dongkapna ti daya luhur indit ngali gincing istilah nama datang ngagandeang tebuhu tebawa gitunya sapertos eta mung utamina nyandak jenisna nyaeta Cep Apip kanggo anu pertama nyaeta ngahaturkeun silaturahmi di keluarga besar Bapak Carsam ka keluarga besar pun besan di dieu. Nu kaduana nyaeta nemonan atanapi nyumponan janji anu kapungkur
terus dikenalkan ku Cep Apip kaneng Silvi Silvia anu ayeuna mudah-mudahan engke Bapak Ibu Ramana Ridho Galih tiasa ngadahupkeun atanapi ngakad nikahkeun Cep Apip ka bebene hatena. Oge nu salajengna sim kuring teu waleh-waleh nyuhunkeun dihapunten kumargi estu Cep Apip ieu sepi harti sudah rupa ya. Itina jangkung ageng sotet jangkung kahoyong ageng kahoyong tapi estu ieu binaeun kumargi sakitu nyuhunkeun engke sabadana diakadan oge resmi jatuh kerami atanapi tos janten suami istri bantosan sim kuring sakula wargi kanggo ngabina hirup kumbuh rumah tanggana. Oge kalingkungan sami sim kuring meredih panggeingkeun pangbinakeun ieu Cep Apip bantosan sim kuring sakula wargi kitunya. Anu salajengna Cep Apip ieu diakadan ke anu pamudah-mudahan lancar teras ngabina rumah tanggana janten kulawargi sakinah mawadah oge warohmah oge mugia enggal di pasihan keturunan soleh atanapi soleha nubabakti ka ibu ramana ka negarana terutami ka gamana. Amin. Sakitu nukapi hatur hapun tenak sakali dewi sim kuring sakula wargi tenyandak nanaon istilahnya seperti seta mung nyandak paniatan kanggo milhengken istilahnya putri bapak nudidil mudah-mudahan katampi kalayat kabingah. Sakitu nukapi hatur seueur saur bahe carekna nyuhunkeun dihapunten wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.